Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man amila min amalin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fayakunu fil akhirati ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam bil jannah. Pangresa Ibu Camat hormatin pribados, pangresa Bapak dan Ramil oge Bapak Kapolsek hormatin pribados, langkung utami kapara alim ulama, para kiai, ustad ajengan sami hormatin pribados. Bapak Ibu hadirin wal hadirat anu sami nampak hadir, mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ipayun pribados sabada ngahaturkeun salam kawilujengan dekakantun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat sareng salam kagungan Allah mugia izin mantenna dilungsurkeun kana wadah rahmat Allah nu parantos dipasikeun ka Kangjeng Rasul. Mudah-mudahan rahmat Allah nu tos aya di Kangjeng Rasul kadorong ku awasan doa rahmat sareng salam ti urang mugia izin Allah eta rahmat sing tiasa leber. Anu leleberanana mudah-mudahan izin Allah dilungsurkeun ka urang sadaya ti dunya dugi ka alam akhirat. Pribados ngagali sejarah dina urusan kenegaraan anu ringkesna ternyata merdeka negara Indonesia teh sanes kenging Ustad Wungkul ya, hasil kesatuan jeung persatuan. Bahasa agama disebut berjamaah. Jadi merdeka negara Indonesia anu ngiring berjuang teh Hindu, Buddha, Katolik, Kristen, Islam, kaasup bangsat oge sami ngiring berjuang mereka. Itu anu apal mah. Sabab awal-awalna warga Indonesia gaduh senjata teh kenging maling. Nya aslina bangsat ya. Gitu. Mata dugi ka ayeuna ge bangsatna moal teu aya milu berjuang. Gitu teh. Aslina jangan baheula. Kan anu nyanakan sejarah awal mah majarkeun teh Belanda ka urang teh ngajajah dongeng sejarah awal. Itu satu acana negara urang teh dipasianami Indonesia, dabeh dieu nami Indonesia. Kawitna kerajaan itu di Majalengka wae sabariji kerajaan, Sumedang wae hampir genep kerajaan, Acan Cirebon. Itu abdi pun aki ti Cirebon, Pak. Pasantren babakan Gintung Ciwaringin Kiai Tarmedi eta asli aki abdi. Pendiri pasantren babakan Gintung Ciwaringin. Itu. Nu janten MUI Cirebon, Kuningan, Hasan Basri, eta pun lanjut. Ya. Pun aki, tipun bapak, tileles Garut. Tapi pun abdi mau ngaos dari tiasa. Sok ngadongeng we di mamana ge bah. Ya, sanes teh diajar. Ai diajar mah ada kewajiban. Itu. Diajar eta ge Pak, alif-alifan. Ngawitan lebet ka ponok teh tahun 63. Ngawitan lebet ka ponok pasantrenna Keresek, Garut, Banjar, Limangan, Cikalama, Cileunyi, itu Bandung Pusat,
Dekat Lapang Husein pada larang terakhir Pleret Sempur Purwakarta. Keluar tahun 87. Jadi kirang langkung diajar alif-alifan teh 27 tahun. Khusus ngagali agama. Itu pabulit sareng pengetahuan umum. Sebab pengalaman jalmi kapungkur mah umargi kapungkur marada kemampuan ngemutna panginten kirangnya. Itu naon margina katuangan lagi atuh. Nu kapungkur mah oyong wareg oge susah. Oyong wareg tuang dugi ka dicampuran jagong, dicampuran hut badag, nu penting hirup barudak. Mata kemampuan berpikir negen teh sabaraha. Matak diatur ku sepuh kapungkur. Iman teh anak nu ayeuna nya dateng ngalami saur aki-aki sepuh kapungkur, ujang nyai, ujang kasep, upami Allah nakdirkeun ka aranjeun janten pamegat. Ulah robih sing dugi ka kiamat anger jadi pamegat. Eta teu pati sabaraha bahasa teh. Bahasana hakiki. Itu. Upami aranjeun sadaya ditakdirkeun ku Allah janten istri, ulah robih nepi ka kiamat sing anger janten istri. Muncullah pertarosan, upami hoyong barokah wa asyiruhunna bil ma'ruf. Bersatu pamegat sareng istri melalui akad pernikahan barokahna putra. Itu nu kapungkur mah teh. Karena ilmu ge kitu. Upami urang bade mempelajari agama ulah sakali-kali kurah koreh kana pengetahuan umum. Sabab urang jalma terbatas kemampuan. Henteu aya jalmi mastakana dua. Itu ieu mah nu kapungkur nya. Zaman kirang mampu lah. Upami bade sakola mempelajari pengetahuan umum tong kurah koreh kana agama. Itu kumaha mun hayang barokah bersatu nu kaluar ti pasantren nu kaluar ti sakola bersatu keur ngolah negara supaya jadi negara baldatun thayyibatun warabun ghafur. Itu mata hukum lagi terus jadi negara dibagi dua, agama-agama, negara-negara. Negara mah hukumna nasional. Itu bisa agama dibawa ke negara beda jalur. Itu negara mah hukumna di lapangan, enteng mah hakiki lain bagian. Itu ibu camat nyarios punten ya. Upami ibu camat nyarioskeun, ibu-ibu cenah kada sarolat teh nyambung. Gitu. Lamun ustad sok. Kitu bagianana. Ibu camat tak gitu we, sing saluhur artos, sing alakur, sing sarehat. Nah urang lapangan dah. Itu nu kapungkur tapi ieu mah teu nyaritakeun ayeuna. Aya palintarkan jalmina. Sehingga saur Nabi kitu. Wa idza sholahal ulama wal umaro sholahanas. Wa idza pasidal ulama wal umaro pasadanas. Bersatu ulama sareng pemerintah solahanas bakal genah ka rakyatna. Itu saur Nabi. Tapi wa idza pasidal ulama wal umara upami tos aing-aingan antara ulama jeung pemerintah pasadanas bakal hancur rakyatna. Itu. Sabab warga Indonesia nu ayeuna anu disebat rakyat teh lain berarti jelema bodoh teh nyaho kaleur kidul. Ya, da warga Indonesia teh kan dibagi tilu. Setiap warga Indonesia anu gagaduhan jabatan disebat pejabat. Setiap warga Indonesia anu tegaduh jabatan disebat masyarakat. Upami disatukan pejabat jeung masyarakat disebat warga. Itu di pondok teh aya mufrad tasnya jamak. Lamun tas jamak tong balik di ka mufrad. Itu kadang-kadang bicara di panggung ente apalin jurumnya. Sok aya bangunnya warga masyarakat keteguh teu ngaji berarti. Nya, nah tos jama make balik di kamu prod. Naon margina upami tos disebat warga berarti di lebetna aya pejabat sareng masyarakat. Kitu kunaon balik di ka masyarakat. Warga masyarakat aneh. Itu geus jama malah jadi kamu prod deui. Ya liwat teh eta.
punten sanes ngalangkunganan terutami ka para ulama dabli mah tetesan naon Pak sok ngadongeng ngungkul matak wajar pantes upami di dieu khususna ibu camat syukuran ka Allah taala ningali syariat oge katingali bersatuna antara ulama sareng pemerintah ngan pamenak simkuring upami bade dianggo saran kade ulah digalok-galok hukum antara negara jeung agama mah urusanana pribadi antara urang jeung Allah itu negara mah hukumna nasional anu disebat bener saur negara setiap masalah anu teu ngarugikeun ka negara jeung masyarakat eta bener setiap masalah anu ngarugikeun ka negara jeung ka masyarakat salah tatangga maling hayam ditewak bui naon sababna ngarugikeun tapi lamun tatangga tara salat moal dibui naon rugina ieu hukum negara so lamun agama geus milu-milu ka negara keung adu nyan teu aya itu sok ayeuna upami di Indonesia sa Indonesia anu teu salat bui sabaraha sasana sadaya warga Indonesia anu teu puasa bui mau burungnya satilu jiga nama anu teu zakat bui nu teu munggah haji bui tinggal lebih hiji hancur itu negara mau hukumna nasional aturanana ti mana ti urang presiden adalah mandataris MPR mandataris DPR mandataris masyarakat naon mandataris pelaksana jadi aturan hukum teh urang nu hoyong itu upami di desa mah taruhlah BPD itu BPD itu mandataris masyarakat teu meunang boga kahayang masyarakat nu ngaju Bapak BPD ieu kieu abdi aya kahoyong ya lembur teh hoyong dikieukeun canaklah ka desa ka sorum musyawarah parurah masyarakat urang teh geuning hoyongna kieu tah nu diatur ku pemerintah teh ku desa teh kenging ngajengkeun masyarakat itu aturan kabungkur mah Pak duka ino daun ini mah teu sakola itunya itu kan dina agama gitu jadi ayeuna teh kadang-kadang agama teh capek itu kaliwat teh badan urang padahal cek Allah hasibu anfusakum qabla an tuhasabu ulah sok mikiran batur lieur mending mikiran urang gitu ayeuna malah nu ngaos lamun nyarioskeun ilmu Allah nu katingali teh kesalahan umum itu pokok dirina padahal cek Allah hasibu anfusakum introspeksi ilmu nu aya di anjeun lain jang batur tapi jang ngukur diri pribadi geus nepi kana bener atawa encan itu komo nu anu mah tingalina alfiah irfa bikanal mubtada asman wal khobar tansibuhu kakana sayyidan umar eta na imriti warafa'ul mubtadaan bil ibtida kada karofun khobarin dil mubtada perbawa nu aranom di mana aya kahoyong sok ngapak langit kahoyong nu aranom mah kemampuan nol teu lepat emang masakna didinya itu sanajan kana agama lamun nu anom ceramah di paeun masyarakat kahoyong nama ngaos ayeuna teh isukan teh eling kabeh ya teu aya dalil lah teu aya dalil naon margina hidayah taufik teu aya di kiai nabi oge teu mampu ngahidayahan hidayah taufik mah aya di Allah pasantren sanes gudang ilmu pasantren hanya tempat milarian ilmu nama di Allah dilungsuran pitulung ku Allah tiasa ngaos tiasa kajian sabulan Allah teu masihan hidayah taufik mah tapi ka maot di pondok lapur teu bisa tahlil acan hidayah taya jadi lamun urang misalnya ayeuna ngaos di masyarakat ayeuna ngaos isukan kedah eling berarti ngaliwatan batas kemampuan jalmi berarti geus teu nganggap kalau itu sok raraoskeun
tingali di lapangan antara agama jeung kenyataan. Akhirna teh ribut teh urusan agama. Itu ustaz jeung ustaz diaradu, itu lebih jeung amil cekcok. Itu padahal dicontohan ku Kangjeng Nabi. Ya, dina hijrah Kangjeng Nabi ngalih ka Madinah kumargi emut kana sejarah salat teh ti Allah nama 50 kali. Saur Nabi tos di Madinah. Duh, nah eranya ai Rasul anu sejen kuat 50 ai urang teu. Itu. Nya ngarangke Nabi supaya urang ge salat teh kilang bara leuwih ti 50 atau 50 mah kudu. Maka dirangkeilah ku Nabi seperti kasawuran tadi Bapak Bupati sebagian alit. Itu kumaha carana supaya salat jadi 50 kali der ngadegkeun Nabi mah salat syukrul wudu, tahiyatul masjid, ya. Itu salat qobla, salat ba'da, awabin, itu istikharah, duha, tahajud. Eta teh ngadamel kitu teh inti persoalanana Nabi hayang salat urang teh jadi 50 eta. Tapi kan naon nu katingali ku Kanjeng Nabi nyeun salat. Bulan jeung bentang sobat teh dulur ngan jarang panggih. Meureun sakali waktu moh hoyong tepang meureun nya. Ting bulan nu nepungan ting panon poe nepungan. Itu tepung bulan jeung bentang umumna mah disebut gerhana sama gaha. Katingali ku Kanjeng Nabi nyieun salat gerhana. Nabi pedah ningali panon poe tepung ngadamel salat gerhana. Kalepak tetangga maot ngadamel salat nu maot. Terus naon nu katingali ku Nabi didamel. Soal mampu jeung teh terserah. Nu penting aturan. Kaitan Nabi teh. Ya kade. Nah ieu palawargi sadaya. Abdi ngemutan terutami kanu aranom. Abdi lebet ka pondok pasantren tahun 63 keluar 87 ngawitan manggung 87. Itu usum pensiun eta. Abdi umur ayeuna 75 pas kelahiran 50. 75 abdi nya matak tos tepati bisa main bola ayeuna teh Pak itulah nya. Bati amekna we lamun ningali main bola teh. Keur moal di Matara ti bubudak main bola lamun badminton asok. Itu ti SD keneh jadi 4 kali juara kabupaten abdi. Itu nuju SD itu bureu ka pondok lapur we teh tiasa. Gitu teh aya waktu. Jadi pondok zaman beri itu beda sareng ayeuna apa tuh. Barudak ayeuna mah menak di pesantren ge. Baheula masang cara. Gaya pesantren gedong teh aya ba. Nu ku papan ge teh aya. Kubilik ke. Leuheung ku palupuh. Itu mun aya tumila bisa digeprak. Lamun kubilik atoheun di teungeulan teh beuki nyumput. Nya nu baheula apa? Pesantren teh di ujung wetan dugi ka ujung kulon teh aya pesantren. Megah teh aya. Itu ngawitan aya pesantren ada mewah teh Cileunyi. Bubuhan dibantosan ku pemerintah. Naon sababna? Jasana santrina. Itu tahun 75 profesor di Jakarta nyangemkeun bakal jadi gerhana dinten Jumat jam 8 profesor. Santri Cileunyi nganggo ilmu falak. Saur santri Cileunyi moal jadi Jumaah Sabtu jadina jam 11. Jadi jam 11 Sabtu. Kalah profesor. Itu metek diangkat ke pemerintah. Setiap santri Cileunyi anu lamina genep tahun ijazah 6 tahun kuliah dibebaskan ke pemerintah. Itu da tiap-tiap pesantren teh gaduh kemampuan masing-masing. Jadi ulama teh sami, aya ulama ahli fikih, aya ulama ahli qiraat, aya ulama itu tasawuf, ya, aya ulama mujtahidin itu, ya. Jadi tah lamun mengkaji kadinya ku Allah lain teu sanggupeun minterkeun jelema ka sadayana ngan irahanek bersatu nah lamun sadayana kenging ku nyalira.
matak dibagi-bagi ku Allah ieu mah kemampuanna ieu mah ieu aya ulama nahu aya ulama sorof ulama fikih ulama qiraat itu lamun bersatu baru nilai 100 lamun masing-masing kadituna bakal pimusuheun seueur pan ayeuna mah zaman ayeuna aya we tamu ka dieu pada salat subuh teu kunut kada cenah beda agama tah eta teh neangan dipaseaeun naon rugina urang nek kunut teh kajeun urang osok tuluikeun batur tah bae dalin urang eta sulit zaman kieu gitu teh geus dijieun pasea wae padahal intina agama suci nu Allah sok aya nu nyaran itu urang mah cenah subuh henteu meunang kunut bener eta ceuk saha ceuk nabi man sholat fi sholat qiraatil kunut batalat salatuhu hadis nabi sahih cajar manu sholat keur sholat maca kunut batal sholatna henteu nyaritakeun Allahumma hdini nabi kunut jadi makin nabi mah salah kalian nih cajar manu sholat keur sholat nyebutkeun kunut teu maca jeung nyebutkeun teh eta keneh sami Allahu liman hamidah kunut batal jeung nabi itu kusab tadi gali jerona apalna teh Allahumma hdini apa jadi teh nyambung gitu nya matak karena ilmu Allah mah lamun ngaji teu dikaji moal buahan itu aco-acoan ka ituna ulah lawora itu marapunten keur ka kiai mah itu keur abdi ieu mah teu ningali dina kitab tulisan salat berjamaah eueuh itu salat di masjid eueuh dalilna gitu ngan eta kajieun itu keur para kiai kanu bodoh cilaka keur mah kedul kecamah dikitukeun wah beuki kabur we nya besok kajian hiji we dikaji salat cenah kudu berjamaah apanya henteu dikaji ke urang lamun salat di masjid seueur jalmi imam disada mingpin usolli eta kalimatna mufrad mutakalim wahdah usolli niat abdi salat sorangan mana da teu mau batur makmum kabeh ge usolli niat abdi salat sorangan di mana berjamaah asa naon teu berjamaah jelemana lain salatna lamun salat berjamaah teh ulah mufrad genti ku jama usollu niat salat bareng eta teh teori para alim ulama kumaha carana supaya jalma seneng itu galian ulama dan dimenangkan ku Rasul itu cek sahabat Gusti Rasul aya salira ayeuna mun aya hukum anyar teh barang anyar ngahukumanana salira upami salira tes di aya terus anu bakal ngahukuman anjeun cek Rasul ka sahabat teu sanggup mau di mah teu aya hiji sahabat nu sanggupeun kana ngahartikeun Al-Qur'an itu muncullah ulama itu matak cek nabi diserahkeun ka ulama keputusan hukum ayeuna di ulama matak boga da hadis al ulama warasatul anbiya keputusan ulama keputusan kami cek nabi itu tapi ulamana ulama anu cek ilmu dari ulamaan itu ya sebab dina ilmu mah jabatan paparin Allah anu ka 7 eta jadi jabatan ti Allah teh hiji rasul 2 nabi 3 sahabat 4 tabiin 5 solihin 6 wali 7 ulama 8 malaikat jadi malaikat jabatanana di bawah ulama peringkat ke-8 itu naon sabna ada teu kaci malaikat mah bener oge itu lamun dikaji ku jalmi mah malaikat mah tarami gawe kana salah wajar lah hayang dahar henteu hayang inum henteu hayang boga pamajikan henteu hayang sawa iman teh lamun teu bener naon tah itu tapi urang sawah ka kebon ongko pangripuna we urang mah datang ulama cek ulama kade bapak ibu syahadat salat zakat puasa mengaji sedekah jariah nya teteh itu berjamaah ongko rotinan ongko
itu kakarek nek jempe cepil teh terojol Pak RT wayahna cenah bapak ibu isukan bakti ongkoh udunan bayar pajak ulah henteu ngabegreg kabeh ka masyarakat untung hirup untung hirup sa da eta alor ulama nu nangtukeun ai ulama khususna ulama Indonesia mah di mana mutuskeun hukum teh ningali situasi lingkungan. Oh iya mah kemampuanana sakieu hukum ge di dinya itu. Oh iya mah tingkatanana misalna SMP ngangot taikeun hukum SMP. Oh daerah dieu mah geus rada ulung ya SMA pelajaranana amaliyahna SMA encanu kuliah nepi ka tingkatan profesor doktor. Iya galian ulama Indonesia pangjagona Pak. Itu Mekah ge seueur nu ngabutuhkeun ulama Indonesia. Seueur nu jaranten imam di ditu ku jago-jagona ngagalian kana ilmu ulama Indonesia. Ayeuna diarabut-abut ulama Indonesia kalah kaperetkeun itu ngante paralid nyaah. Itu eleh ku batur istilah bahasa urang kampung mah jati kasilih ku junti nu ditingali hanya pandangan alus we ieu mati anu kade urang mah ulah itu pada abdi masihan saran di mana abdi ngadongeng sanes ngaos abdi mah sanes sajamuruk nitutur teu wantun da di dieu oge seueur para alim ulama guru urang mah guru nu aya di lemur. Nu sejen maka jen ilmu ngampak langit getong di aku guru teuing. Itu moal bisa ngan nilai ulama luar lamun urang teu apal di dieu ti mana ti guru urang. Apal abdas lain ti mubalik ti guru urang. Apal Fatihah sanes ti mubalik ti guru nu aya di lemur. Guru sejati dunia akhirat iwa ti guru nu aya di lemur. Itu mubalik mah ngape teh mah penghibur. Itu kan kadang-kadang penanggapan lingkungan orang segitu anya cenah mau balik batur mah alus ya buka karapangi nyekti jeung guru urang mau ngalinten jadi azanan teh aneh itu ngan omat ulah diawonkeun sabab awakna terang ti awal ge ti guru nu aya di urang ade nya anu ngupingkeun dongeng simkuring sakedik ageungna aya nu dugi kana manah umat ulah jadi paneungeul ngawonkeun guru air watan dilalakonkeun itu modal kecamatan ayeuna teh 18 tahun berarti lamun di ayeuna diurekeun teh dicarioskeun deui dilalakonkeun deui eta nami ruwatan. Itu dilalakonkeun kanggo naon supaya nyadarkeun ngemutkeun ka urang anu aya. Itu bapak ibu ieu lemur teh baheula teh henteu ujug-ujug rame kieu henteu ujug-ujug bumi gararedong listrik caraang baheula teh karuhun urang ieu ngadamel lemur teh duka kanang maung baheula mah duka sayang juri kieu teh. Ngan apaleun karuhun urang isuk pageto mah bakal loba jelema madak digarali teu acan aya beko pacul ge can aya ngoreh-ngoreh taneuh cekap ku panangan nu baheula madak bumina teu lega da ngaratakeun ngandalkeun panangan moal meunang 1 hektar meusing 7 turunan oge jadi madak bumina ge sarali teh nya kapungkur oyong caang bujeng-bujeng ka listrik bensin can aya paneker can aya kumaha teh lamun hayang caang teh ngadu-ngadu batu jetrek matak jalmi-jalmi kapungkur masuk ngahaja ngaringu janggut ngaringu kumis itu jadi di mana batu diadu-adu teh mun ngaberebet kana janggut teh seuneuna teh gede kitu wae anu baheula itu eta gur we kahuruan jadi bisa dipakai mirun sini nyati bang nahir cai mah dina jangot lah nu baheula
gitu baheula teh hoyong caang wengi ngalah jarak poekeun buahna sikina 8 siki ditiir upami diseungeut ti jam 4 teh dugi ka subuh kiateun itu karaos henteu ieu jasa sepuh karaos atuh lamun karaos kedah rumaos karasa henteu jasa kolot karasa mun karasa sing boga rumasa hitungan kolot baheula mah bahasana bahasa siloka galieun nyumput poek dina caang nagerak bari teu katara kirim atuh karuhun urang teh ku sangu anu haneut jeung angeun daging nu alus samarana itu siloka naon sangu haneut teh Fatihah naon angeun daging teh sholawat ngan gagana zaman harita jadi ku karuhun urang teh diwartoskeun naon margina pangna teh diwartoskeun pan agama nah Hindu jeung Buddha lamun nyaritakeun Fatihah ustad moal panjang umur dipencit harita jadi Islam moal kaur maju matak disumputkeun muncul cek Nabi di mana terus jadi lemur urang hoyong salamet lemurna sarehat jalmina runtut raut rumah tanggana barokah rezekina as-sodaqatu tadfaul bala pager atuh lemur teh ku sedekah cek Nabi gitu lamun hayang salamet jalmina raruntut raut alakur teu sulit kahirupan itu barokah rezekina pager lemur ku sedekah lamun zaman harita nyebutkeun sedekah dipencit di wae ustad agama na Hindu pinter saya teh kolot baheula genti bahasa sedekah kunaon udunan teh dah cerdas bahasa baheula udunan saur jalmi-jalmi masyarakat anu awam oh berarti udunan teh ieu teh meuli salamet keluarga salamet lemur salamet pemerintah jeung masyarakat barokah rizkina matak wani udunan ge pageung-ageung baheula lamun ngaruat tingali udunanana sakampung paling aya 7 bumi sapi 2 itu beasa bumi sakarung kali 7 bumi 7 karung naon margina da uduna ge ieu mah meuli salamet wani salamet mah urang tiasa diteangan deui itu darwe disebut hajat lemur teh ngamangpaatkeun rezeki meunang ngumpulkeun nya teu kabayang Pak ayeuna jalmi bumi na tibang 7 eusina ge sabaraha muncit sapi 2 kabayang we ya kunuang daging ge moal saep matak cokorna huluna teh aya nu nuang ai disimpen di payunan bumi bisi katajong jeung bau matak di ruang jadi jalma baheula anu ngaruang hulu munding lain nyontoan ngan teu aya nu nuangna tanyakeun kana bogana itu cok aya ustad nu goreng adat itu dibejakeun ngaruat alus agama da mung eleh oh ieu cenah resepna sok ngaruang hulu munding tanyakeun ngaruang hulu munding teh nyontoan lain di ruang seten teu aya nu nuangna da daging seten saep wareg ku dagingna oge mata kulitna sukuna diparicieun dawanya digantungkeun di bumi RT cudieun RT ge bau matak di ruang tah kitu ngaruat teh tujuanana supaya salamet lahirna batinna ulah janji barudak ayeuna teu pati harapaleun ngagali kana sejarahna naroskeun ka sepuh ka aki-aki ah tong loba ting tatanya cenah urang mah pedah ti karuhuna osok nya budak mereka lieur gitu-gitu mah coba lamun make agama sejarahna ureikeun kahartoseun nu anom nu sepuh oge lamun kitu mah ngajak ka saya teu puguh jujutan itu taeta ngaruat teh ngariwayat ngalalakonkeun supaya urang menyadari kana jasa sepuh lamun tos menyadari sok anteuran atuh ka itu kunaon ku sangu anu haneut naon sangu haneut teh Fatihah itu naon margina pan anu gaduh jasa ieu teh ayeuna teh disebut karuhun di dieu saweani nyarebat karuhun bahasa Arab teh lain bahasa urang itu karuhun teh hiji ka 2 ruhun kapna li tasbih
ka seperti ruhun angin. Karuhun teh kawas angin. Ayeuna namina sok disebutan pangideun teu. Setiap anu sok diomong-omong teu aya jentulna eta karuhun. Itu modal hitut lah di urang. Eta teh karuhun. Sok sakumaha unurna ge hitut anu panggih. Nya. Karuhun bahasa Arab. Itu Ustad Pamil mingpin tahlil. Dadi apalin tong punya ajaran kitu teh apalin jerona. Amun aya nu maot wa ila arwahi. Ya arwah jeung karuhun eta keneh. Cuma mufrad kalimatna. Jadi lamun ku bahasa Sunda mah wa ila arwahi jeung nu kawas angin. Da kitu teh. Misalnya si Jayed maot misalnya wa ila arwayuson si Jayed jeung nu kawas angin si Jayed nya teh maksudna tinggal namina. Tah karuhun teh. Betak sahabat kepungkur perang Badar kabulusan lumpat ke saung mirunan pas anu diduruk teh tangkal kimenyan kai di urang mah lain tangkal kimenyan getahna menyan teh aya tangkalan eta menyan teh nu dari jalma getahna sahabat mirunan di saung kaleresan anu di beuleumna teh dahan-dahan kimenyan keur meujeun nasi duru sumping Rasul. Cek Rasul sahabat ari eta kain naon cenah di beuleum teh ceungit-ceungit teuing. Itu tengah walar kang teh sahabat nganu emut kana kasauran Kanjeng Nabi. Setiap tiap Kanjeng Rasul senengeun Allah ge seneng berarti sunat hukumna. Itu nyeungeut menyan teh sunat. Sok Rasul senengeun. Itu Usah-usah sok lieur meureun lamun kamu menyan haram lah musyrik lah watir kacing calang. Di Rasul teh kan ku sabab galianan teh kagarali itu lamun aya nu naroskeun teh ait teu ngawaler era da aing ustad aing ngajawab teh apa itu amuk ongkoh teh panuju musyrik teh alah teu khawatireun teh. Jadi agama teh ngajak pasea kayak itu nanti, itu beres eta. Eta, jadi ieu ge miemut kana jantenna kecamatan, mudah-mudahan itu sing janten doa, itunya mudah-mudahan ai kecamatan mah atau saya punya majaji sabab sok seueur jalmi anu ngadua ngangona teh majaji. Naon majaji teh kalimatun mustamalatun fi gorima wudiat lahu. Diawaskeun nama kitu tapi di jero nama lain eta bahaya lamun dikabul itu sok aya ngadua misal piduana we ti sadana urang babarengan ngadua mudah-mudahan kecamatan urang teh sing aya dina kamajengan eta teh dua majaji sok lamun dikabul ku Allah beres ngadua keuleuyeung kecamatan maju bahaya nya teh ulah jadi. Mau kena syukur para kiai doa kiai teh percaya beres ngadua lamun ini terus naik kemana bekatan aku mah itu medak bahasa nama eta jadi nu dimaksud majeng di dieu mah sanes kecamatanana tapi nileina itu jalmina cenah sina marajeng teu dipiwarang ge maraju jelema mah keun bae tapi nilai darajatna kecamatan barokah ieu sing aya dina keberkahan sing aya dina penilaian sae mungguh Allah Subhanahu wa taala. Munya kitu we dilebetna wayahna sing tiasa ngabedakeun mana aturan negara, mana aturan agama. Ulah digalo-galo bahaya. Itu sok syukur ayeuna teh mamawa ka pengadilan ge kitu hukum agama itu teh hukum nasional. Lain hukum agama mah hukum pribadinya mau dianggap mau dalil ge. Da itu mah dari agama. Itu nyata dari agama mah kitu. Ya, meunang ngaryakeun baheula Pancasila anu kahiji mimiti diadekeun ku ulama jeung ku agama anu sejen satu ketuhanan yang Maha Esa dan seluruh warga Indonesia harus menjalankan syariat Islam. Yang ngeleleh nu budak Katolik Kristen aing kudu ngajalankeun syariat Islam pan aing ngahinu penga budak matak ngaju kepimpinan ka ulama
ulama pan nyaho nyalain Islam dan ngajalankeun syariat Islam kumaha tuh potong tah aturan ngajalankeun syariat Islamna matak dipotong dibuang tinggal satu ketuhanan yang maha esa titik itu ai Tuhan mah nakiro bayatak ungkuy-ungkuyan lapad Allahu tebeh dia jadi kituna tadina hu tambahan ku lam jadi lahu tambahan ku hamzah jadi Allah berarti hamzah mama harkat jaharkeun jadi ilah cek mantek kulu ma'budin ilahun itu setiap-tiap nu diyakini ku jelema eta pangeran itu matak dibaca Allah dibaca ilah mah pangeran sararea Hindu boga pangeran Katolik boga pangeran Hindu boga pangeran Allah eta itu salah ngan awalna gitu jadi seten sangu geus diolah tadi nama pare itu nya itu bisa nyalahkeun pare jadi hu lahu alahu ilahun alilahu Allahu baru jadi Allahu teh hubul itu nazal nama jadi Allahu urang Islam kecekek itu nama kecekek urang Islam ai batur boga pangeran itu ngaranna boga pangeran ieu ngaranna itu pangeran di anu bentukna anu ai urang mana pangeranana itu urang Islam itu matak lapad ilahun itu ku urang Islam ditamahan alif lam nu kahiji namina alif lam lil ma'rifat alif lam keur ngabedakeun mana alif lam urang Islam mana alif lam lain Islam itu ade urang makan lamun teu bisa ngagali mah naon Allah naon ilah lain kitu eta teh Allah ngancan anggeus kalimatna tadina sesuai jeung masana itu ulah nyalakeun urang ayeuna geus jadi profesor nya misalnya ulah ngewa ka budak PAUD ulah ngewa ka budak SD naon aja sekolah ge SD da moal jadi profesor teh sekolah SD heula mah eta kade sing emutkeun asa moal eta ayeuna teh nu sok karilap teh eta mangkaning dina agama Islam agama batul henteu cocok henteu sok aya urang Kristen ka dieu ngaruntuhkeun masjid caranya tapi urang Islam nu gereja teh geuleuheun teh naonan loba-loba ting pigaweun macul lah urang mah jadi duit kieu sok araraneh lah da ieu sejarah alam tahun baru Islam nanaonan orang memperingati tahun baru Islam seueur sejarah dina sasi Muharram Nabi Adam lungsur ke alam dunia sasi Muharram Nabi Ibrahim ngababad arca di Mekah bulan Muharram itu Kangjeng Nabi hijrah dialihkeun ku Allah ka Madinah ge bulan Muharram tanggal 10 Kanjeng Nabi dihijrahkeun ti Mekah ke Madinah teh bulan Muharram tanggal 10 itu badak sok aya nu nyebut cenah bulan Muharram teh bulan Asyura jelema linglung cuma itu tong dengaran bulan Asyura da Asyura mah bahasa Arab tina asaro hartina 10 itu jadi tanggal 10 lain bulan 10 lamun disebut bulan Asyura berarti bulan 10 ngalieur eta tanggal 10 Islam ke tinol heula Pak ya Kangjeng Nabi lahir ke alam dunia malah di zaman Nabi Adam lungsur ke alam dunia dugi ka Kangjeng Nabi lahir rukun Islam dengan hiji syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ngan eta oge bekal Nabi Adam ti sawarga pas diaos ku Nabi Adam di dunia teh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah cek kalau pan ditegor nah cenah Adam sia make aya ngaran Muhammadan saur Nabi Adam abdi teh ningal we di aras aya tulisan di luhurna jenengan Gusti dihanap jenengan Muhammad cek kalau bener we pake aya we syahadat tah rukun Islam teh mung hiji syahadat teu riweuh kudu memperingati rajaban muludan sedekah jariyah
puasa wah mau ngahaji zakat capek itu kesalahan urang naha atuh teu bijil harita gitu lamun urang bijil harita mah mari teuing asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kose kasawarga ieu malah caricing wae di zaman Nabi Ibrahim dugi ka Kangjeng Nabi lahir. Kangjeng Nabi lahir ke alam dunia ente gaduh jabatan Nabi teh Rasul. Budak biasa. Cana ku Siti Halimah ke kampungna dugi ka usia 3 tahun ngangon doma. Cek Allah ka malaikat Jibril mujeuhna teu dimimitian Muhammad bersihan badana. Itu nuju ngangon doma ayat calik dina luhur batu. Cumping malaikat Jibril ngawitan Kangjeng Nabi dibersihan dibelek dadana dibuang darah hidungna naon teh darah hidung teh tempat setan itu ayana dina dada kenca jeung katuhu amarah lawama sawiyah mulhamah rodiah kamilah jeung mutmainnah batak lamun jalma nuju ngemut nuju jalma aya kakeuheul umat ulah sakali-kali nepak dada dicabak diulah maka setan bijil kabeh hilang maruah bakal poho kana bener 1000 kali amak bebaskeun itu upami marurang kali nuju sakola nuju diajar aya kapusing aya masalah teu acan kapecahkeun ulah sakali-kali nepak mastaka itu bakal bangkrut darahna beku moal tiasa dia mikir jeung tibatan kapenak mah kalah beuki kebek itu mastaka dada bebaskeun sina tenang sok raraoskeun ibu amak kacaroge tepak mastaka mun teu ditok kumutu nya ngajaul eta saatosna diberesian me gaduh gelar nabi usia 3 tahun can aya salat maka dicaplah Kangjeng Nabi dina walikat belah kenca kucap kanabian di dieu capna matak sok aya anu netepan pananganana lupat ka dieu Allahu Akbar sok itu nya eta teh nyanak sejarah tidinya yen di dieu teh aya cap nabi dituruban bisi kasupan setan nya urang mah hasibuan pusaku introspeksi aya di urang aya cap nabi eueuh cap RT aja nuruban naon entak khairul umur awasatuha bangsaina perkara pertengahan kanggo urang mah di tengah we itu coba di mana sasi puasa mah dina Idul Fitri panutarake ngiringannya jadi kerep jadi lamun salat kebiasaan gitu kumaha lamun kana gadok batur pan piomongan itu matak di tengah punten Nabi tos usia 3 tahun gaduh jabatan Nabi baru lungsur ayat Allah Muhammad inna arsalnaka syahida anjeun dilahirkeun ka alam dunya teh syahida supaya jadi contoh balarea tah jelema bener teh anjeun itu jadi sejarah nu kapenah ku abdi di zaman Allah ngadamel Nabi Adam dilungsurkeun ka alam dunya dugi kadanget ieu Allah teu pernah nyieun jelema bener 2 kan hiji-hijina eta teu aya jelema bener 2 cara kumaha ge moal kuat cirina innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi eta cirinya jalma bener mah Allah jeung malaikatnya tapi ka maca shalawat kalimatna ge mufrad assalamu alaika ya assalamu alaika salamatan kami alaika keur anjeun Muhammad serangan teu aya nu dibere selamat Nabi Adam alaihissalam teu dibere selamat matak murag ke sawarga selamat itu Nabi Ibrahim boga gelar horipah piomongeun teu kaupna bojol masalah itu kayang teh digaru bojol masalah teh lamun aya ustaz nu kawas kitu turunan Ibrahim teh goreng adat Nabi Sulaiman takabur cek Allah ciing jelema anu boga jabatan nabi rasul ilmu pinuh ibadah getol lamun dibebregan ku aing ku duit nek angger eling ternyata poho ku duitna gitu Nabi Sulaiman pada beunghar lumpat ke si laut cek Nabi Sulaiman hei
lauk nu aya di laut bijil kabeh paraban ku kami beunghar engah bring teh Pak incu teri itu hiu incu teri mau gulung ka paina Nabi Adam diparab ku Nabi Adam seef bana 42 gunung gedena eta incu teri ngan ka bagian sabarapatna pucung hiu di tengah-tengah cek hiu mana Sulaiman siapa jarkeun beunghar deh boro-boro ku aing ku incu teri sia kalaparan kabeh badak cek alo bener ku duit mah kacau cabut ka beungharanana Nabi Sulaiman dugi ka pupus sangsara itu duit mah lieur lalawara kacau geula komo pantaran urang atuh Islam ke kakarek muga-muga ting dianggap ting teu Nabi Sulaiman ngajedag ku duit mah Nabi Idris itu percayaan itu Idris kami bukan neraka percaya ente kajaba lamun abdi kungcing ngeueum di dinya Idris eta ka Allah hendak dibawa ku malaikat digusur ke neraka 1 kilometer deui ka pinggir neraka Nabi Idris teu bisa ngalengkah ngeper sukuna langsung teling sakedap eta nama temut nama da ukur ada tebih kena teh 1 kilo mah mung 200 tahun Idris teling ku teu kuateun ngamuhawan neraka udangkeun deui weh ku Allah Idris cenah eling cing lamun eling cari ka mana di nya kami rek ngabuktikeun cenah Allah boga neraka jauh kena cenah pancan bukti teh ayo cenah anggus percaya pokona mah saoak tempo dibeuleuh mah itu itu terus percayaan teh aya sawarga henteu eta Idris itu percayaan teh aya sawarga henteu kajaba abdi geus ngajaran ka itu bawa ka sawarga nepi ka ina tinggalin di ditu itu wah batur puas jelema nya watir ditu deueuh nu maredahar bu deueuh warung ditu mah jelema maksakeun kitu dua kliek liti udud tinggalin di lemur teh puas teh ai balik deui ka dia meuli udud habis teh ka itu deui beren dek ngejelokan itu mata kalau mengkaji kadinya jalma anu gelar ti Allah nya nabi nya rasul tibang kitu komo urang Pak naon rek di anggota kabur ku urang nya dipake ujub bismillah kitu lempeng-lempeng acan kitu salat ya ukur ilu-iluan teu aya nu salat ku guru teu aya sok kaji itu lain ngaji mah maca kaji itu digali ku hate upami kiai ustad ajengan lebat ka masjid makmum lebat ka masjid imam ngadeg mayun ka kulon makmum ge ngaradeg di pengkereunana sami mayun ka kulon cugan aya nu nanyakeun makmum Pak Ustad naon dasarna itu make nyang hareup ngulon teu aya nya ilu-iluan teh deh di salat teh guruna teh itu ustad dan deui kurang pinter itu dah lamun ustad pinter mah malik nya hareup ngetan kabeh ge burung ngetan ya jelema bodoh mah teu aya juga atas dasar naon di netepan make ngadeg teu aya teu aya badak malaikat oge ningali salat model urang mah Pak ngigir weh teu aya ngeun pun ge geuleuheun itu nuliskeun ge kieu we kagigir nuliskeun salat urang mah tibang dicakra wungkul tutupkeun panggil ku Allah cek Allah rokib ka dieu aya naon cek Gusti sia ciri naon salatna Gusti lala ora senjiran salat kieu salatna ge kitu Gusti ya abdi mau upah sanes dipiorang ku Gusti nuliskeun borobokah yang nuliskeun nempogah yang init gila nempo salat anjir malaikat rokib kalahna kabur itu tapi ka sahabat naroskeun cing atuh Gusti Rasul hari salat lamun ngarejet jauh ka bener kitu sia nabi lamun digunting kala abrak-abrakan wae teh mancan kasih salat lamun digunting geus teu karasa tis-tis acan eta salat sampurna tingkatan nu pambodona salam dunya teh sakitu teh itu andang urang salat ka karek malakmak mulungkul geus geuleuh kana tara salat cilaka
jalma ngaji daik ibadah ngewa kan utara ibadah rugi itu kurang ngaji diri mun urang ngajak ka tetangga kana salat hayu ayu aya ala sholat paneta teh ngajaknya kurunyungan aya opatan misalna entong amat naon sabna ulah boga anggapan tetangga bengal ulah boga anggapan tetangga ngalawan hasibu anfusakum Gusti geuning ilmu Gusti nu aya di abdi teh pis keneh cacakan nu diajak teh jalmi sarua tuang sangu geus teu dianggap homo mun ngajak salat ka munding nengar jigana lain tetangga bengangan ilmu nu aya di urang ipis keneh ngeunaheun agama dikitukeun mah ai ningali ka batur mah da salah kabeh atuh sok tingali moal kapanggih benerna ningali batur mah salah we itu ya ge itu ibu-ibu ngahiji sareng caroge teh melalui agama jeung dari agama akad nikahnya nah ada kungkeng berang penting teh nya minangka jara lempling nama sobat kulem bubuhan teh eling wah berai beunta mah geus cing rareng kenek dia ieu teh kumaha naon sabna ningali na salahna batur wae salah urang teh kakontrol nya bakal jadi musuh salam dunya eta cuur panu ngaji ge nyaritakeun agama Allah wah biak karep itu ngaji jeleh ngawon-ngawon pemerintah naonan eueuh urusan da itu ge boga jalan urang boga jalan nah make pipilun ka jalan batur keun we itu matak cek Nabi wa idza sholahal ulama wal umaro sholahanas bersatu ulama jeung pemerintah tugasna di lapangan dorong ku kiai ustad ajengan muga-muga rencana cita-cita tujuan pemerintah sing dikabul ku Allah Ta'ala eta tugas ulama bersatu ulama jeung pemerintah nu disebut bersatu ulama jeung pemerintah teh lain ustad nagihan pajak kurang hidang teh mah doa di ulama pemerintah anu gaduh di lapanganana ya ustad mah lamun mengkaji karena ilmu tauhid lamun aya ustad ngajak salat ka tetangga doraka teh doraka terus terang naon sabna da ustad teh boga rakyat manu RT wawanianan titah-titah ka rakyat batur merek lamun ustad nek ngajak salat laporan heula ka RT wenang teh diajak lamun urang nek saling menghormati saling adaban kitu saena mah itu nya amun cek RT banyak sok ajak tapi kuringan ka sawah kan bayar teman teh salat oge itu nu penting izinan deh atau mata kalau dia ningali pemerintah bunga lahir batin dunia akhirat ku izin bae pemerintah kiai ustaz ajengan bisa ceramah naon sababna masyarakat anjeunna itu ku izin geus bagja itu ayo mata pilih urang terutama nu aranom nu ceramah lain menangkan ke pemerintah ngan dina hukum gitu itu wa asyiruhun nabil ma'ruf saling ulama didukung ke pemerintah naon dukunganana pan ulama aja lama gempor teu bisa ngala duit ngetak lamun hayang nyieun madrasah bantu ku Pak RT itu RT langsung ngangkat panangan muga-muga sing lancar dina ngajalankeun ke pemerintahan anak moal pasea nepi ka kiamat ge da saling dukung saling menghormati aing geus saling jejeleh mah parah heup tah panas teh ngeusan moal mah ini teh tere wassalam nya tah eta Pak diantawisna nya jadi dina raraga syukuran ieu teh nya Kangjeng Nabi ngalih weh eta lagi itu ya kegiatan barokah lah. Di usia 3 tahun Kangjeng Nabi dugi ka usia 40 tahun teh can aya salat. Ngan ningalikeun sifat we sae. Tapi ka urang Mekah sarumping ka Rasul, jeung urang Mekah, Muhammad ari anjeun sae-sae teuing akhlak teh nganggo akhlak naon? Kangjeng Rasul teu ngajawab. Naon sababna jabatan Nabi teu aya dalil Nabi ceramah. Di usia 3 tahun dugi ka 40 tahun jalma ngamregna naroskeun teh teu ngawalar Kangjeng Nabi. Nyaheun Allah Taala.
Kangjeng Nabi dipentak pendapat teu tiasa ngajawab ku sabab jabatan rendah, maka Nabi diangkat ka langit. Dimi'rajkeun teh ayekeun ku Allah ka langit. Matak pendapat abdi Kangjeng Nabi dimi'rajkeun sanes di piwarang salat salah alamat. Kangjeng Nabi dimi'rajkeun ka Nyaah Allah, ya Nabi disuhunkeun ku masyarakat teu tiasa ngawaler ku ayeuna jabatan kakara Nabi, maka diangkatlah ka langit. Di ditu ku Allah dibere jabatan nu kadua risalah. Itu jadi dipanggil ka ditu teh Kangjeng Nabi teh meunang jabatan rasul. Nabi naroskeun ka Allah, Gusti abdi tos dipasihan jabatan rasul, naon atuh pidameuleuan abdi? Baru diwalar ku Allah, aqimus sholat. Jadi sholat jawaban tina pertarosan Kangjeng Rasul. Itu ujung-ujung nita sholat. Cau di kedua keyakinan. Amun Kangjeng Nabi dimirajkeun ku Allah dipasihan sholat, maka turun ke alam dunia tetap Nabi moal bisa ngajak sab jabatan Nabi. Teu bisa, teu aya Nabi ceramah. Matak dipasihan jabatan Rasul, naroskeun pidameuleuan baru muncullah sholat, lungsur ke alam dunia. Dinten Kemis jam 8 ayat baru diteraskeun. Inna arsalnaka syahida teraskeun jam 8 wa mubasyiro nembe ceramah. Itu nyaan anjeun hayang nurutan kami nya hayu atuh itu cingjar rit pan aki-aki. Nah Muhammad kami nanyakeun ti baheula menika karek ngajawab kumajik Nabi karek izin dieu aing ge. Itu mun aya izin ti bareta mah dibejakeun kakara turun Mi'raj. Itu ahlak naon cenah Muhammad udah anggot teh ahlak Allah. Naon ngaranna Islam. Itu bisa cenah kami amun abus Islam bisa. Ente sugan kumaha mun abdi buat Islam kudu salah. Itu Nabi nganyebutkeun bisa. Itu. Nah, lalebet teh kana agama Islam ceuk urang Mekah Muhammad kami geus abus Islam naon pidameuleuan kami pigawean kami aqimus sholat baru sholat. Jadi sholat mah jawaban. 1,5 tahun di Mekah dialihkeunlah ke Madinah. Punten-punten sanes ngawonkeun sejarah nu kapenah ku abdi mah Kangjeng Rasul menyebarkeun Islam di Mekah mangan 1,5 tahun. Itu namun orang sekolah SD 1,5 tahun jadi profesor mah. Sabsana tos ka Mekah tingali salat urang Madinah jeung urang Mekah beda. Itu urang Mekah mau upami aya nu netepan di dieu manehna ka suluduk we. Itu kira-kira ngagokan tincak we suluna. Jelema 1,5 tahun Madinah teu wantuneun. Di mana aya nu netepan teu wantuneun ka gigir ge. Ye jalmi nuju mayunan Allah malibir. Adab Madinah. Naon sababna 21 tahun Kangjeng Rasul di Madinah. Akitu barang dugi ka Madinah urang Madinah teh nuju paruasa. Saha urang Yahudi. Jadi pangheula-heulana aya nu puasa teh urang Yahudi. Bulanna bulan Muharram tanggal 10. Yahudi teh. Cek sahabat Gusti Rasul cek itu batur paruasa kuduna mah urang ceuy dan batur muasa naon nya teu puguh pangeranna ge. Muasa naon teh urang Yahudi teh muasaan pimpinanana. Sa pimpinanana putu Kangjeng Rasul Sayyidina Hasan. Dicacag kurang Madinah kurang Yahudi gitu tapi kaancur darahna ayang-ayangan mata kurang sok ngayakeun bubur beureum bubur bodas eta teh sejarah darahna Sayyidina Hasan itu asoda kotu tanpa ul bala tah tina akibat kieu teh ieu teh ku ayeuna balai teu kanyahoan mata pager ku urang ieu balai teh ku sodako kapungkur teh acan seueur artos. Saur Kangjeng Nabi naon atuh bogana? Abdi mah cenah aya ge beas. Sok beas ge gunukeun teh aya nu saleter. Beas oge sasenok ewang digunukeun. Jelema aya 300 aya beas meunang saleter da di baheum beasna ge moal bareg. Kumahakeun cenah teh Gusti Rasul? Godog ge caian. Matak beas saleter teh caina 2 gantang setengah. Itu nepi ka ajur digodog disebat bubur. Itu ai dituang teh teu amis teh asin geuning kieu cenah bubur teh kitu campuran atuh ku uyah
itu baya aya sarian campuran ku ya akiwa cenah geuningan itu supaya aya sarian gitu tamahan ku gula itu baya aya capekeunana tamahan ku buah-buahan zaman Rasul eta teh tanpa ul bala akitu jadi sejarahna ta urang oge ayeuna memperingati tahun baru Islam ya tahun baru hijrah mengalih hari Islam fil amar Islam salametkeun ku anjeun sanu ku salametkeun tiluan teu kudu loba batur islamkeun jelema mah tiluan we sanu tiluan teh tekad ucap lampah geus sakitu riweuh loba ting mah nya salametkeun ku naon ku aturan nu aya dina Islam ayo ge syukuran sekaligus urang syukuran tahun baru mudah-mudahan sing kalebetkeun kana ibadah ya sing janten bakal kanggo urang jaga di yaumul kiamah apuntenna ibu panginten dongeng ti sim kuring sakitu ieu dongeng sim kuring anu sae nu luyu sareng agama muga-muga sing janten ilmu nu mangfaat barokah nu lepat nama abdi jalmi biasa muga-muga urang sadaya aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.